mandi wae gitu ngerjakeun can aya duit. Ieu naon sih? Ibu aing teh keur teu boga duit. Be emosi. Boga duit na mati obes. Ampun Gusti. Atuh turunkeun atuh duit teh sakarung atuh dieu ti langit. Anak pamajikan mah tong wakanyawon. Aing gawe teh. Ala duit teh yo. Rasa pait koreha. Yang duit yang pikejun. Yo dak euy. Batur mah nyahona ngeunah teh ngeunah padahal mah caritakeun mah beure dak. Beure. Jika kieu dak. Nah. Ya. Ieu teh gagalang dak, gagalang ieu teh nya. Contohan ku aing gagalang ieu. Ababet lagi kudu tarik dak. Kudu tarik. Atuh sang kira-kira rasa capek. Ngeureunan dak. Ngeureunan di sana mana. Ngeureunan. Kan gawe deui. Gawe deui dak. Mun geus ngeureunan mah gawe deui. Nya beres. Jadina halus dak. Halus. Tuh. Diluluhnya. Diluluh make perasaan gagalang oge diluluh. Oh. Nah jadi herang nya. Gawe teh ku herang. Ayo herang. Ieu dak. Ieu. Oh. Kincong kajileuna dak. Oh, gagalang juga kieu teh dak. Memang kira-kira dah. Orang kumaha aing gawe. Kenapa aing teh kapak kebingungan pada? Gawe teh aing teh halus. Rapi dah. Rapi. Halus. Tadi dulu naoge kan. Sekarang kumaha tuh? Gagalang. Ya tapi kumaha dah. Gagalang. Gawe dah. Model kieu. Atuh teu contoh dak. Ladak, ngeureunan dak. Lain. Oh. Karasa dak euy, capena karasa pisan euy. Lain deui perjuangan petani. Perjuangan petani teh dak euy. Karasa ku aing ge. Ulah nyahona ngeunah bae. Nyahona tinggal am bae. Jeuleuh atuh. Proses perjuangan petani juga aing yo. Kadeuleuh sugan punya laneh. Beunghar mah ngeunah nya. Tinggal instan doang. Jas ge tinggal meuli. Ngasak aya nu ngasakan. Ngejo oge nya. Aing mah boro-boro. Kudu capek heula. Hayang kejo ge nya. Macul heula. Kolopot heula jiga kieu. Aduh. Batur mah nyahona ngeunah jeung ngeunah we nyeuleuh aing padahal mah geula atuh aing ieu. Tos kumaha aing ayeuna. Idoh. Gusti nu agung. Aduh. Matak ayeuna mah. Aduh. Majikannya budak tanya. Aduh. Nyahona omong mun budak mah nyahona jajannya. Majikan nyahona dandannya. Apanya teh nyaho salaki mah. Aduh. Gawe nya capek. Isuk nepi ka sore. Kolopotan jika kos kieu. Teu mikirnya, teu malikirnya. Makana kudu sing karunya nya ka petani maksudna eta nya ka awewe anu gede salaki teh kudu karunya. Kudu karunya.
kudu adalah pegawaian aing tunggal poe teh. Kalau kita juga kumaha. Ulah hayang duitna bae jeung duitna. Pusing. Pusing rek kumaha tuh. Apa nama? Hidup petani lah hidup petani.